Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi adhara samsal wujud alamata li rahmatihi lil alamin wal jud. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul ma'mur wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul maqamul mahmud. Ayyuhal ikhwan wal akhwat, muslimin wal muslimat rahimakumullah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal taqwa. Wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man azzama fi maulidi untuk syafi'alahu yawmal qiyamah. Wa qala jadidu imanakum, qalu kaifan jadidu imanana ya Rasulullah, qalu kaifan jadidu imanana ya Rasulullah, qala bikasrati qawli la ilaha illallah. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para penyelenggara manaki, para pemangku manaki khotaman, halako riado di berbagai daerah di Pali, Kota Garut, jeung sabudeureunana, Tinti Leles, Tambak Baya, di Bayombo, di Padare, di mana wae hadir di haplahum barokah, nyaeta di tempat anu yeunamina miftahus sudur, sadayana para penyelenggara anu dongkapna sadayana, mudah-mudahan sadayana pilihan Allah terbaik, pilihan pilihan Allah termulia teragung. Atu wabil aula nume parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an, tambih tawassul mangkobah, termasuk sahibul auqat anu ngesingkeun acara anu menyelenggarakan tempat ieu, sahibul hajat, sahibul bet, yang haji dian sakula warga, bahkan aing tebih keluarga anjeunna ka Palih Bandung ngahajakeun dongkap ka dieu, Pak Haji Tatang sareng lengan kum sadayana anu rawuh di haplah barokah dakirin dakirah ikhwan wal akhwat. Ya Allah, barokahkeun kesehatan sadayana, barokahkeun rezekina, barokahkeun yuswana, barokahkeun ibadah taat dikir syukur kaman tenang kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin rahimakumullah, daramang sadayana, alhamdulillah. Dugi kadang ayeuna teu karaosnya taun kamari, ayeuna geus sataun tina maulid. Ayeuna nuju urang dipasihan ka percantenan, nyaketkeun salira ka Allah ngalangkungan maulidur rasul, sekaligus anu sok dibadi di budak wawahkeun ku bapa, di mana budak wawahkeun ku ibu, nya eta naon manaqib eta anu dikaitkeun kana ngaoskeun riwayatna salah sawijining wali Allah anu dijantenkeun Sultanul Aulia, raja na wali Allah, sekaligus dihaturkeun ka bapa ibu sebagai mudah-mudahan diangkat murid mantenna, amin. Bahkan ku bapa ibu dijantenkeun perjalanan menuju hadirat Allah tarikohna, metodana anu anjeuna berhasil keing kamuliaan kasuksesan di sisi Allah kumangrufi anugerah Allah mencapai aulia Allah, bahkan mencapai sultan aulia. Maka
eta mutaba'ah ka Rasulullah. Saya sultan yang mutaba'ah ka Rasulullah. Sukses karena taat ka Allah jeung ka Rasulna, mencapai nilai wali Allah. Kumaha lamun teu taat ka Rasul ka Allahna? Maaf, maaf biasa sukses dohir batin. Sadayana umat Kanjeng Rasulullah ukuranana nu taat ka Allah sareng ka Rasul Allah. Anu nyaliwang tidinya entos belok ke aya nilaian. Naudzubillahi min. Nah, urang ngalangkungan di kurun zaman anu ayeuna, urang ngalangkungan mutaba'ah ka Syaikhul Mursyid Syekh Ahmad Syaikhul Wafatajul Arifin radhiyallahu anhu. Karena mantena dipasihan deui kasuksesan ku Allah. Nyaeta mencapai wali ya mursyidat, wali anu mursyid. Urang dipasihan ku Allah ngiring ka mantena. Karayan mantena teras musalsal ti kawit Syekh Abdullah Barok, Syekh Tolha, Syekh Khatib Sambas, Syekh Samsudin dugi ka Syekh Sultan Aulia, teras deui dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kuat. Lamun dina bab hadis mah sanad. Ari sanad teh nyaeta lamun dina tarikoh mah silsilah. Rawina jelas, sanadna jelas, maka dugi ka ibu sadayana. Janten ibu teu kedah repot-repot ngadalilan, ngadalilan itu ada itu tos gaduh silsilahna mantos eta. Maka tarikoh nulers aya dina silsilah namu salsal itu namina tarikoh yang sahih mutawatir, bahkan sahihun sahih, benar tarikohnya. Lamun putus teka pernah lima silsilah lima urutan, maka hati-hati, itu mungkin ada rekayasa. Umar gitu, lamun muridna teu apal ka guruna, itu namina dikhawatirkan ada rekayasa. Murid guru dina bahasa tarikoh, lamun dina bahasa nasab, dina biologisma, dina darahnya eta putra ka bapa, maka melekat we disebat ku para muridin muridat Syekh Ahmad Syaikhul Fatajul Arifin, tos melekat we pangresa abah, abah biologisna bapak rama ibu bapak sadayana, abah psikologisna, abah ruhna nyaeta pangresa guru dugi ka Rasulullah. Mudah-mudahan urang sapapaos di pasian kegiatan. Amin. Nah, eta abun pil jasad bapak ibu urang anu ngalahirkeun urang. Abun pil ruh nyaeta Syaikhul Mursyid. Guru ruh, guru ruhani bapak sareng ibu. Anu eta sadayana intina dilebetna naon? Dilebetna nyaeta Nur Muhammad. Nur Muhammad anu meliputi ruh bapak, jiwa bapak, anu partos dibuka ku bapak, dibuka ku ibu, kangge nampina. Maka bapak sareng ibu walaupun jauh tak terhingga tebih kabina-bina secara ukuran tempatna di Garut ka Madinah kinten-kinten radius 10.000 kilo, tapi ku Allah dihaturkeun ruhul kudsi mantena sina lebet kana ruhul kudsi bapa jeung ibu. Amin. Itulah maulidan. Di mana maulidan? Ma walada yalidu wiladatan. Maulidan segatna isim makan mangga, isim jaman mangga, maf'ul oge mangga. Maulid. Lamun mulud tos teka canak eta mah ku bahasa Sunda. Tos tapi urang tos raos nyebat mulud leres. Nah, maka teu sawios-wios eta urang. Mu sur ilmu nahu sorok nyaeta maulid. Maulid mah tempat atanapi isim alat, alat keur ngalahirkeun, tempat waktu.
tempat dilahirkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Zaman, isim zaman, nyata waktu dilahirkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi atos dina eta. Dilahirkan. Ayeuna bapak ibu miemut dilahirkan anak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam urang teu dilahirkan mantena moal mengenal Allah. Maka diemut-emut sabab sok loba hilap, maka diemut-emut. Ngarah urang tetap bergabung bersama anjeun. Kan diantawis waktu sarita, waktu kempel para sahabat di majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinatul Munawwar, di Masjid Nabawi kapungkur. Kanjeng Rasulullah kadongkapan ku salah sawia sahabat. Nyaeta salah sawia sahabat di dataran daerah Baduy. Maka dongkap ka Rasulullah di kempel para sahabat. Ya Rasulullah, wahai utusan Allah, matasa iraha terjadi na kiamah ya Rasulullah. Ya Rasulullah, pidahu Rasulullah, ma'adadzala naon anjeun mesti dipersiapkeun dina waktu goncang gelisah gempur sakabeh makhluk dina waktu harita. Saur mantena ka para sahabat anu naroskeun teh anu ti Baduy. Maka Baduy lamun istilah umum. Tos kitu maka eta sahabat ngawaler. Ma'adad zalaha saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi naon geus dijadikeun perbekalan keur anjeun saur mantenna. Ya Rasulullah. Teu acan gaduh bekel abdi ya Rasulullah. Wala kasura salat, wala kasura siam. Teu acan seueur salat, teu acan seueur puasa. Walakin tapi abdi dipasihan kegiatan uhibbullah wa rasul. Tapi abdi dipasihan rasa cinta ka Allah sareng ka Rasulna. Ya Rasulullah. Tos melekat dina jiwa abdi. Walaupun abdi tebih dina kasampurnaan amal ibadah abdi, tapi abdi aya rasa cinta ka Allah sareng ka Rasul. Kumaha sa Rasulullah? Anta ma'aman ahbabta. Anjeun bakal bareng sareng dipika cinta ku anjeun. Nah, sok ka diri urangkeun. Ibu mungkin aya nu ti leles, mungkin aya nu ti bayongbong, aya nu ti Bandung, Pak Haji. Sadayana dongkap ka dieu teh hoyong kenging ampunan Gusti. Kahadayana dongkap ka dieu teh hoyong kenging rido Gusti. Sadayana dongkap ka dieu teh hoyong kenging rahmat Gusti. Red kana diri amal loba salah dibanding soleh, leras loba maksiat dibanding taat. Tapi da keukeuh alim ari cilakana. Da geus boga iman dina jiwa bapa ibu. Kumargi kitu rek maksakeun we isuk mah kajen teuing di imah can boga beas jang saminggu ka ditu oge ek maksakeun da ieu mah urusanana kabutuh kuring, kabutuh di dunia hayang tentrem nyaman hate, di akhirat hayang salamet deui. Maka arek berangkat walaupun rumah sada boga dosa. Nah, maka dongkap insyaallah seakan-akan bapak sedang berdialog suci di hadapan Allah sareng Rasul. Gusti iraha kiamah? Kiamah sugro, kiamah kubro. Kiamah sugro nya tos terjadi di berbagai tempat, di berbagai keadaan. Kiamah kubro hancurnya semua alam. Kumargi kitu maka tatkala bertanya bapak dan ibu dina makom an ieu dijadikeun majlis dikir, maka insyaallah waleran Rasulullah, waleran para kakasih Allah, waleran para ulama billah, ulamaul ilmi ari anjeun geus mempersiapkeun naon jang poe kiamah seakan-akan kitu. Suruh ibu bapak abdi sadaya bujeng-bujeng abdi mah sedekah masih keneh merepet cap jahe hitung-hitungan wae salilana. Tuluy naon deui salat tahajud ba ngagugu keneh kana tuluy salat duha masih keneh alah loba kamalinaan jeung sabangsana. Tapi abdi cinta ka Allah jeung ka Rasul tetep
walaupun panyawat batin abdi masih kene jadi karakter dari diri urang. Sulit hate belang bayah tepayaan belikan cempadan ka batur aya kene jeung resep kene gibah bahkan mitnah sakali-kali sok aya dina diri, tapi abdi cinta ka Allah jeung ka Rasul, cinta ukuran biasa. Kantana lam kecinta ukuran cintaan bener-bener sakumaha pidawuh Allah alladzina amanu asaddu hubbalillah jalma-jalma nu banget cinta ka Allah, wah eta mah luar biasa. Dina Al-Baqarah ayat 165. Nah, kumargi kitu maka ibu dongkap ka dieu, insyaallah para kakasih Allah sedang memberikan jawaban kepada bapak dan ibu, maka anta ma'a man ahbabta. Amin. Nanti dituna mati Rasulullah, seakan-akan kitu implementasi. Hakikatul hakikatna mati Allah. Ibu bakal bareng sareng guru ibu. Amin. Guru ibu, guru ibu, guru ibu dugi ka sesultan. Amin. Dari dunia na marengan wae, di akhirat nya mesti marengan. Amin. Setiap ke sholat summa ila rahi abaihi wa iwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa inal malaikatil muqarrabin wal karubin was syuhada'i was salihin sadayana dipicinta ku ibu para anbiya wal mursalin tuluy wa ila arwahi sadatina wa mawalina wa a'imatina Abi Bakrin Siddiq wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum wa ila baqiyatis sahabat wal qurabat wat tabi'in wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ila arwahi waliyin wa waliyatin wal muslimin wal muslimat sadayana para sahabat dihadiahan, sadayana para wali dihadiahan, sadayana hamba-hamba soleh dihadiahan. Anta ma'aman ahabba. Amin. Anjin bakal bareng sarta nulika cintaku anjin. Nah, kumargi kitu kumaha pidau Kanjeng Nabi dina salah sawijining hadis, yuhsarul mar'u ma'amman ahabba, buat dikumpulkeun jalma sareng anu dipika cintana. Kitu ari nu cinta jeung cinta sok teu memperhitungkeun jarak waktu, daya hate kekuatan anu matak bisa hadir ka dieu ge. Leres pat. Ari nu aya niat jeung teu aya rasa kumaha merasa cinta moal nepi ka dieu, bujeng-bujeng jauh. Di Bandung ka dieu. Tebih kan bari ngaluarkeun tanaga, pikiran, harta, tanaga segala. Tapi sadayana dina waktu nu ieu disodorkeun ka Allah, disumujudkeun ka Allah, keur ngabuktikeun urang butuh ku Allah dina syariat jeung hakikatna, kaduana ngadamel investasi abadi di hadapan Allah. Eta teh disambut ku Allah. Ibu ka dieu teh ngahutangkeun ka Allah. Naon? Emangna Allah butuh sanes kitu, saking Allah ngahargaanana. Pidauh mantenna, man dalladzi yuqridullaha qardhon hasana payudhaifahu lahu walahu ajrun karim. Sahawaen ngahutangkeun ka Allah kalayan ngahutangkeun ku caran sae, ngahutangkeun sae qardhon hasana, nyametkeun anu sae payudhaifahu, maka Allah bakal ngabales naur. Kitulun bahasa urang mah ngabales, ngalipat gandakeun ganjaran balesanana kangge bapa jeung ibu nu ngahutangkeun ka Allah kalayan ngahutangkeun ku cara anu sae. Mudah-mudahan amin. Kalayan walahu ka eta jalma nu ngahutangkeun an nyametkeun bakal naon? Ajrun karimun, pahala anu agung. Eta teh sanes berarti Allah butuh ku manusia. Justru manusia anu sangat butuh ku Allah, tapi ngangge cara Allah sareng Rasulna, maka Allah meser ku mangrupi ridho sareng anugrahna. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Eta panginten Bapak Ibu, mudah-mudahan cintana bapak, cintana ibu tos di paket-paket ganti ayeuna ngalangkungan paket ruhaniyah sir ruh rasa ibu memohonkan pada Allah dina rahasia Allah lauhil akbar
lembaran-lembaran aya Lauhil Akbar, aya Lauhil Mahfud. Lauhil Mahfud secara umum antos biasa diterangkan eta ge katentuan Allah. Lauhil Akbar an rahasia Allah teu acan kauninga ku malaikat ku sadayana, eta mah masih dina hakikat datiah Allah. Dihaturkeun ka bapa ka ibu. Mudah-mudahan mangrup di anugerah Allah. La ilaha illallah. Baik didinya. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Nabi Muhammad, dunungan ibu, dunungan bapak, dunungan urang, mudah-mudahan diangkeun, amin. Amin. Sok canak nu didawuhkeun ku anjeuna, sok angekeun, raratkeun, naon nu didawuhkeun ku anjeuna? Abdalu makultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Lamun bapak ibu rek ngamuludankeun, mieungit mieling kaula, kitu cik bahasa-bahasa urang bebasna. Rek micinta kaula kade ulah lepas tina naon dipake ku kaula, nu dijadikeun sandaran kaula, nu dijadikeun kakuatan ideologi kaula. Nyaeta anu pangsae-saena dibaca ku kaula jeung dibaca ku para rasul Allah, para anbiya wal mursalin, abdalul makhluqana wa nabiyuna min qabli, anu sarta acan kaula, para nabi sarta acan kaula. Naon kalimahna? La ilaha illallah. Aya nu diucapkeun kalimat la ilaha illallah na sebat dikir jahar, aya nu diingetkeun. Tah nu jarang teh kadang-kadang nu masih berproses masih kene sekian persen sekian reta nu dieling. Eta mah hese nu diucapkeun teh rada paham anu sebat umat Islam teh seulinga kalimatna la ilaha illallah tapi nu diingetkeun eta. Eta teh nu diingetkeun teh eusina la ilaha illallah teh. Bawaeun bapa supaya mawarengan pikiran ibu, pikiran bapa, pikiran abdi. Supaya marengan gerak jeung calik bapa di mana wae, keur kumaha wae, dina waktu beurang, dina waktu peuting. Tah eta teh Nur Muhammad hakikatna. Disebat we dikrullahi Akbar, didinya aya katauhidan, didinya aya kamakrifatan, didinya aya kamahabbahan, didinya nu disebat naon? Nu disebat kamakrifatan, kamahabbahan, kamusyahadahan, kamuayyanan. Maka tatkala hirup eta bakal muncul musyahadah, tatkala hirup eta muncul muraqabah, tatkala hirup nu eta bakal muncul ikhlas. Nah, intina naon? Dikrullahi akbar. Nu dohirna tadi la ilaha illallah. Nu batinna terus nerekam dina seluruh latifah. Latifatul qalbi hirup terus geus nerekam minuhan-minuhan majalar kana latifatul ruh, majalar kana latifatul sirri, majalar kana latifatul hopi gitu. Tina latifatul qalbi naik kana latifatul ruh. Tina latifatul ruh naik kana latifatul sirri. Tina latifatul sirri naik kana latifatul hopi. Maka tos pinuh sadayana muncul menuju latifatul ahfa. Pinuh latifatul ahfa maka bakal muncul ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Cinta na lain cinta imitasi tapi cinta sejati. Sabab ilmu yakin. Yakin nyahokna. Ilmu yakin. Ainul yakin. Yakin nempokna. Naon deui? Hakul yakin nyata benerna. Yakin rasana. Nyata benerna. Dugi kadinya terbuka. Muka sapatul yakin. Muayyanatul ghaibi bihaqqi la ilaha illallah.
rasa Nur Muhammad. Laulaka laulaka ma khalaqtul aflak, lamun lain karena anjeun Muhammad, lamun lain karena anjeun kaula agung saur Allah nyiptakeun sakumna alam. Tah eta teh lain berarti Allah aya unsur nilai tambah ti Rasul Allah, ti para kakasih Allah sana. Dina hartos Allah saking ngataksiskeun, ngahususkeun, ngamulyakeun, nakrimkeun, nadimkeun ka salasawios hamba mantenna. Bahkan ieu hamba mah dijadikeun khairul khalqi, sebaik-baik makhluk. Nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, tersehat eling ka kerdamang eling ka Allah, kermam eling ka Allah, kereut eling ka Allah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Bakal narik kana sakumna ilmu syariat agama Allah, agama Rasul Allah, kana muasyarah, muamalah kabeh bakal kabawa manfaat maslahat. Hubungan ibu jeung putra, hubungan ibu jeung tatangga, hubungan ibu jeung keluarga, kabeh dirahmat Allah. Amin. Sabab sabab ayahna teh kumaha ka Allah. Anakna jadi terpimpin, anaknya jadi terpimpin, mudah-mudahan eta. Di alam nusakieu uritna, di alam nusakieu megahna, di alam nusakieu mempesona, mengkilap, menggemerlapna anu serba cepat. Mudah-mudahan ku Allah dihaturkeun cepat sambil ma'rifat. Amin. Kekuatan ma'rifat membawa percepatan semua nilai kehambaan di hadapan Allah. Amin. Itulah kebenaran la ilaha illallah. Mudah-mudahan ayeuna urang sebagai putra nu aya kana ibu ku cahaya makrifat, cahaya dikir ka Allah, cahaya Nur Muhammad nyaliara dina kolbun bapa, muncul cinta ka Allah, mesti bakal muncul cinta ka makhluk Allah. Kantenan ka ibu, kantenan ka rama. Leres pan. So, pirak. Piraku rek ngoretkeun ka kolot anu fungsi baheula, emak ngakan urang. Bapak fungsi neangan paraji geuning waktu bulan sapasi bijir. Mapai-mapai galongan, mapai-mapai jalan anu rek ngalahirkeun. Umar bin kitu sok renung elingkeun ku urang sabab urang loba poho. Loba poho. Tatkala dielingkeun ku urang muncul kabayang ka kamera keur didirik diganana bapak urang ngabelaan rek ngalahirkeun urang. Sabab emak nuju badai ngalungsurkeun bayi anu ngaranna urang. Narohkeun antara hirup jeung maut. Rek gumelar ka alam dunia mancen tugas ngabakti ngabdi ka Allah. Sakumaha budak Allah wa ma'alatul jinna wa insa illa liya'un. Tepati-pati kami diciptakeun di dunia manusia tugas teh supaya ibadah. Liya budun, liya arifuni supaya ma'rifat ka Gusti. Supaya ma'rifat, ari geus ma'rifat bakal bener kabeh ibadah, bakal bener eta tujuanana.
jeung kan bakal bener hubungan anjeun jeung anak, hubungan anjeun jeung bapa, hubungan anjeun jeung ibu, hubungan anjeun jeung tatangga baraya bakal memberikan deui kemaslahatan, maslahat, manfaat kalayan, manfaat ka diri anjeun, maslahat ka diri anjeun, manfaat maslahat ka baraya. Amin. Tapi lamun hate poho ka emak, hate poho ka bapa, pedah geus guru di juru bro di panto ngalayah di tengah imah. Teu diteang mah, teu fungsi datang sorangan ka emak nu ngalahirkeun, nu waktu ngurus urang ampir-ampiran urang ka pohokeun. Padahal emak jeung bapanya ahna ka urang. Kadang-kadang cai kahampangan ka abotan urang. Sok ka mampu marantena tapi teu peduli nu penting urang sehat jeung sukses. Nah, itu lah. Lah. Kita bakal sebagai budak terus Pak, sadayana oge di kita. Teu aya sok ka dia. Matak dina sistem Orikoh kodibiyaman kembali Allah Tuhan namun misalnya Orikoh kan kau lah diambil tuh. Tumaila wahi abaina wa ummahatina. Terus saya muka gusti ngadukikan ka ruh-ruh abdi rama abdi sadaya antus berjasa ka abdi sadaya wa ummahatina sareng ka ruh-ruh ibu abdi sadaya anu parantos ngalahirkan abdi sadaya sehingga marantena bakat tingkunya ah jeung deuleuhna kabi sadaya kadang-kadang lari ka sieun, lari ka bingung, lari ka teueun, kadang-kadang lari haram jeung halal. Penting abdi sehat, penting abdi terus mulus bari sukses ka ditu. Nah, leres Pak. Kitu kan kayak walaupun sadaya leres. Sok Nur Muhammad lebetkeun ka dinya. Praktekkeun ku kekuatan dikir praktek. Lamun urang meneran boga, lamun urang meneman ayah, memekan sejen beretula ibu urang, memekan sejen beretula bapak urang. Kang jauh abi ba di Jakarta, kang abi ba jauh di Surabaya, telepon heula bageur memekakan tol, telepon heula bageur meme angkat ka kebon ka mana wae anjeun hubungkeun diri anjeun ka ibu urang. Ayeuna mah jaman milenial, jaman serba cepat. Tara-tara satalu ingat rek lembaran kitu ge kahalang di kitu. Bili kabujeng praosanan anu sanes-sanes anu ahirna ibu urang bilih helang saeun tuluy slakeun cai soca waduh bagus. Eta hese budak lamun urang teu kabuhungan tadi hampurana. La ilaha illallah. Sok lomo imahna lamun imah urang aya keramik make granitna pirang urang teu keramikan imah emak jeung bapa urang. Nah, leres. Hayang cita-cita luar biasa. Luar biasa hayang gereget kadang-kadang gogoakan hati urang tapi teu leur wae kunaon. Eta teh aya hijab bahalang dina diri urang. Eta teh aya hijab bahalang di keluarga urang. Mana hijabna? Lamun awewe ku salakina, lamun salaki ku pamajikanana. Loba wae alesan ngahujah, bahasana mah bener tapi nyatana mah sabab merepet cap jahe anu teu kira-kira. Anak narek mereka inungna wani ngahalanganana. Mungkin gitu bisa terjadi. Duka saha-saha nama. Leres Pak. La ilaha muludan tuluy-tuluyan manakiban tuluy-tuluyan hok piheulakeun bageur akhlak nu utama. Hablu minallah ka Allah terus hubungkeun dikir jahar dikir hopi. Hablu minannas pertama ka ibu jeung bapa anjeun. Mudah-mudahan ku Allah dihaturkeun kakiatan. Amin. Teu kaciah ari keur di dunia mah teu wani ngeramikan pamajik teu wani ngeramikan imah emak imah bapa ala kadarna padahal teu menta ibu jeung rama urang. Ari geus maot urang pesen kudu ngadatangkeun jang nyeun kuburan dikeramikan jeung itu ieu dabab di dinya mah
dipinuhan ku action jeung pencitraan lain dasar nusanya na teu butuhkeun teu dikerimakeun teu dikarimakeun geus maot leres pak beja. Nah, waktu keur hirup di alam dunia teu pernah ku urang diperhatikeun. Lamun teu kitu minta izin, minta doa. Kumaha kuduna? Sok kadinya. Allah nyalira kana marentahna ge. Allahumma fili dunubi wali walidayya warhamhum maka marabbayani. Nah, anis kurli wali walidayka ilayyal masir. Syukur anjeun ka kaula jeung kudu syukur anjeun ka ibu rama anjeun. Eta mah perintah Allah, Pak. La ilaha illallah. Matak dina abaina wa umahatina diidrok manah bapak ka ibu ramanya ka ibu rama bapak nutos dihaturkeun amalanana tisayul mursid sok idrok ku urang dina manah urang nyuhunkeun ka Allah la ilaha illallah. Komo ari nu ngaran pamegat ari pamegat mah genggaman ibu pak punten lamun istri genggaman bapak ngan kadang-kadang urang lalu. Nah, wah, kade para-para istri kade punten istri Iwan Ahwat kade. Lamun caroge urang keur nyarios jeung rama urang atawa rek ngurunjungan ka rama urang da ibu ge tos janten rama da mertua katetep bae ngahormat bakal keng barokah teu ngahormat tetep bakal kenging laknat. Kumargi kitu sabab dina hakikatna pamegat mah henteu pisah ku sabada nikah. Lamun ibu maka wajiban tos ditikah jadi genggaman suami. Cucungah ka suami, cucungahna anu henteu sae dina aturan agamanya entos. Dosa. Kade geuwat kedaengal nyuhunkeun dihapunten bilih ibu kalesan dicabut kedah mulih kana maksudti mulangkan bekawasa bilih kalesan caroge henteu rido ka istri maka mamala na di alam kalanggengan luar biasa sabab digumantungkeun heula rido na Allah kana rido suami ibu tapi suamina anu leres sur agama surna gara ari nu kurang ajar mah eta mah wallahu alam Allah maha uning kitu anu ya jarang merepet cepet jahe jeung sabangsana kitu tah tatanan kangge akhlak anu sifatna pelit jeung sabangsana eta wallahualam. Nah, lain pelit ari teu gaduh mah. Tah ieu mah pelit mah disebutkeun buruk di juru buruk di panto tapi kok hese pisan merekna. Nah, eta pelit leres. Ari teu aya mah dikumahakeun deui ngaranna ge teu aya leres, Pak. La ilaha illallah. Kunaon kadinya Akang ieu teh bab dikir? Bab dikir teh ahlakeun. Dikirna diahlakeun. Nah, dikir ari teu berakhlak ka mana? Karena bisi offset gitu. Allah dielingkeun tapi teu dielingkeun perintah Allah nah gitu. Berarti bohong cintana. Mudah-mudahan cinta ka Allah teh cinta karena sakumaha pidauh Gusti. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Kadinya naik terang. Mudah-mudahan. Bunda insyaallah di tahu sudur mah mudah-mudahan malayanya. Malayan bapak nana mak nah bapak caroge na bade masihan pais lau gerewek gerewek dicetek di sabang sana mudah-mudahan malaya lah pai pau kayang kasa ayan kitu malaya mudah-mudahan ti aya amin malayan haku mudah-mudahan nu salaresna teu aya amin la ilaha illallah muhammadur rasulullah kitu makna teu damang di bel. Nah, ibu sakit. Nah, ibu sakit. Oh iya ibu. Ibu. Saya mau berangkat ke ibu. Ari salaki teh keur moe pare ditahan pamajikanana atawa keur moe moe pakean. Apa? Telepon dari siapa itu? Makku sakit mau berangkat. Mau diperiksa dulu ke puskesmas. Jangan dulu. Tunggu aja ini. Sampai jemuran beres. Waduh, ini emakku. Tacik cuak cik paman cik salaki nanti. Ya kalau memang bukan urusan emakku. Aku serahkan untuk kamu. Hai mamaku. Wahai istriku. Ini kan urusan mama. Mau tidak ada siapa-siapa yang mengantar ke rumah sakit. Misal. Gitu.
Aku enggak bisa, nanti dulu. Nanti sudah ini bersih baru kamu boleh berangkat. Ah, cungkerdang lalaki lu anu kitu. Ulah lulu tuh tuh. Cawan bisa jadi. Aduh guys, kitu cik cungkerdang saeutik. Wahai istriku yang setia. Tatkala bukan kepentingan ibuku, aku relakan kepentinganku untukmu semuanya. Tapi kau terus memaksaku, mengintimidasiku, seakan-akan aku harus terus dalam naungan kamu, sedangkan ini adalah urusan yang sangat prinsipil bagiku untuk ibuku yang telah melahirkan aku. Wah, pokoknya jangan-jangan. Ya udah, walaupun aku punya 7 istri seperti kamu, walaupun lebih daripada kamu, tidak akan bisa memindahkan surga dari kaki ibuku kepada kaki kamu. Oleh karena itu, aku tetap akan berangkat menuju ibuku. Bagus begitu, bagus? Bagus, suami bagus. Itu pemimpin yang benar, integritas. Nah, ngeplek, jawer, siun, tekeng. Sama bahaya kaditu. Nah, tapi dinaler, sahur agama, kartos. Aku margi gitu. Sekali-kali lah dikorelasikan karena ukuran muasaroh ya. Muamalah atau nabi munakah. Jengsa bangsa. Telah kumargi gitu, ngalangkungan ibu-ibu, maulidan manakiban, ker, nyiram ruhani ibu, nyiram jiwa ibu, mugi Allah ngalungsurkan nilai mahabbah ma'rifat ka Allah nusallallahu alaihi wasallam. Amin. Ka ibu-ibu, sarang ka bapak-bapak. Amin. Mudah-mudahan. Sabab lamun leres-leres nilai kumerem ka Allah, masuk ke relung jiwa bapak sarang ibu, muncul mahabbah ma'rifat ka Allah, mahabbah ma'rifat ka Rasulullah, maka ibu akan diberi kekuatan, akan mahabbah ma'rifat, mencintai seluruh makhluk Allah. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Ibu, bapak oge sami. Bapak-bapak oge sami ka ibu-ibu. Sok pami ibu nuju bobo tatap ku bapak. Renghap ranyudna nikmati. Tuluy eta inget kana jasa-jasa anjeuna. Insyaallah tatapan bapak ibu sare keur ngagolerna duanana aya sedotan persani ruhaniah dibawa ku persani ilahiyah. Amin. Akhirna dua hamba nanukur anu nuju sili titipkeun jiwa jeung ragana sili geingan sili elingan anu akhirna pinuh ku mangrupi liputan karunia Allah la ilaha illallah. Eta kadinya bageur dicana kadi tuluy bawa kadi sagala-galana dicanakannya kantenan zaman model rumit model mengkilap sepertos ayeuna. Maka insyaallah ngalangkungan hablu minallah hablu minannas diimplementasikeun ku cahaya makrifat cahaya mahabbah cahaya musyahadah dikuati dikrillah ku kakuatan dikir ka Gusti la ilaha akan terlaksana semua firman Allah dan sabda Rasulullah. Eta panginten dihirup teras canak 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 di mana wae teu kumaha sok bawa hirup kadinya akhiran maka anu akhirna anak menjadi waladun salih putra anu saleh. Hei para pejabat, para alim, para ulama, para cendekiawan, para ilmuwan, para dermawan, para sudagar kaya, maka akhlakeun pertama teh anak ka ibu jeung bapa anjeun. So kadang-kadang ari urang baheula disusuan ku ibu, tuluy deui dimandian ku ibu, diomehan ku ibu, ku bapa. Ari urang geus jadi luhur jabatan, luhur kuta, luhur tahta, boga ilmu bahkan luhur sagala-galana. Nepi ka keun dunia oge teu ka urusna. Bro di juru bro di pantau ngalaya di tengah imah tuluy urang mencapai jabatan leuwih kuat. Akhirna setiap kunjungan ka daerah selalu dikawal, di depan di belakang pakai pengawal. Tuluy urang lewat hiji kampung anu eta kampung teh aya tempat
tempat anu ngalahirkeun urang teu karerek-rerek acan da ka hijab kurasa halang bangga kurel loba pengawalan jeung siap pun penjemputan padahal ngeyong-ngeyong urang dina kampung katuhuan urang kudu ngaliwat heula sawah jeung solokan teu pernah karerek ku hate urang sabab cahaya kacintaan teu dihaturkeun ku Allah ka eta hamba insan anu manehanana keur dibere ku Allah kapercayaan nya eta jabatan kekayaan ilmu kekuatan jeung sagala-galana popohokeun maka bahaya sok papiru ilallah bahaya lamun urang mopohokeun papiru ilallah wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marjiukum paunabbiukum bima kuntum ta'malun sok bageur tuturkeun jalanna jalma nu balik ka Allah nya ka Allah tempat marulang anjeun kabeh lamun anjeun bener-bener memperhitungkeun lamun anjeun bener balik ka Allah bari nuturkeun jalma-jalma nu geus balik ka Allah yakinkeun ku anjeun sagala gerak jeung calik anjeun benda mati benda hidup anu ka injak ku anjeun anu ka jalani ku anjeun akan diangkat saksi di hadapan Allah nanti amin bahwa anjeun adalah zakirin bahwa anjeun adalah dakir laki-laki yang banyak mengingat Allah dan ibu-ibu yang banyak mengingat Allah maka Allah telah mempersediakan telah menyediakan now a'adallahu lahum magfiratan Allah tos nyayogikeun ka pamegat sareng istri nu seueur eling ka Allah teh magfiratan ampunan wa ajron sareng pahala adzim anu agung etalah inti tauhid inti tasawuf inti urang naon mi eling mi emut dilahirkeunana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi inti naon intina sarengkeun dina jiwa urang naon anu didugikeun ku Kanjeng Nabi da eta anu dijadikeun akhlak Kanjeng Nabi nyaeta inti kalimah tauhid supaya nyanak sadayana kalimah anu thayyibah kalimah anu sae dina Al-Qur'an sadayana Al-Qur'an intina kalimah la ilaha termasuk sadayana kitab Allah Injilna Jaburna Tauratna anu diakhiri disampurnakeun ku Al-Qur'anul Karim inti kalimahna la ilaha illallah eta Muhammadun Sayyidun Qaulaini wa syaqalaini wal fariqaini min urbi wa min ajami ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana Mawlaya salli wa sallim daiman ala habibi khair ya rabbi bil mustafa balligh ma waghfir lana ya wasi'ah mudah-mudahan ya Rabbi bil Mustafa lima kawasiran wakilan amat ya wasi'ah Bapak tepang di dunia tepang di akhirat amin tepang di dunia namun di hidau berhubungan tenang di amal berhubungan dengan karena rasa Bapak rasa Bapak dulu kita lakukan cinta Bapak netek tara dia minta kamana kalangkungan suruh sadatan suruh tabar nyata nyilusilahkan diri bapak sama para kakak selabahan di Rasulullah dinakan si syariat na silsilah tos kasa 37 nanti kasa amat jauh lupa kata lari bapak salai nabi dirinya berarti nyaman di Rasulullah itu dina silsilah secara silsilah urutana dina silsilah dina ruhaniah adalah setiap akhlak anu dihaturkeun ku bapa ku ibu hoyong nyambung karena akhlak anu dihaturkeun ku para Rasulullah amin marang agama ini nyaeta sakumaha pidana Nabi sallallahu alaihi wasallam dan di dunia nanti kan sok aya cing muning tarang ngumpul jeung doa
bematan puluh yang manfi tapi tiik yang tiik puluh darat tikukur yang tikukur secara tipiran yang tipiran atas nikmati ibu diajar itu dan bakal papang ini jadi diajar itu ibu sok pikir di leles ya, dia sok pikir di mana di tahu sudur ya, maka tepang yang nulikir deh lamun urang tos tos daya pamadegan nu dipingetkeun teh kumaha lelewa batur kumaha da batur mah henteu ka ieu mukim nikmati ku ibu bapa ibu ge boga balas boga bapa ge boga balas nikmati tatkala papang jeung barang kan satu frekuensi beda ngobrolna ge pede dina leres nyambung duanana sabab duanana nyambung tatkala ngobrol jeung teu acan ya urang mah cari lain obrolan lain khusus da mah nyambung mah nyambung. Namun bapak ibu ngobrol di tukang musuhnya, betul tukang musuh dari ngobrol, darah. Bapak kerdakang beas, kami ngobrol di tukang musuh mana? Tukang musuh di tukang musuh ngobrol, tukang gaplay di tukang gaplay, tukang dagang di tukang dagang, itu kan? Hoyong nyambung, lain nyengar goreng tenuan bete sana, sana. Supaya nyambung ni, berarti. Namun bapak terus diajar dikir, diajar naos berdasarkan ayat silsilah nyanyamun gede maka sok aya geuningan utama waktu bergabung mana tiban terus maka pamili sedia aya kursus saya cur saya Allah berkumpul kagungan saya amat cuy bulan apa tajul dina tanggal 11 mahayu urang mana tiban di surya lain berarti kedah ku surya aya ulah tanggal 11 hari tegal dua ongkos mati sawi itu geus dina tanggal eta wahai iwan awat tos tekeun di damel acara di tempat urang. Kangge khusus eta mah robit loh urang. Kartos. Angkat teu angkat teu sabis pios eta kan mudah-mudahan urang dipiasakeun angkat cering. Amin. Amin. Kumaha rupi kana niat ti Allah bismillah. Kitu. Nah, upayogi ah dinten eta mah dinten 11-an tos urang pamurang hoyong manakiban ge. Angge we ulah kapingan eta nya bade saatosna atawa bisa teu acara teu sabis pios. Kartos. Sabab urang keur ngabuktikeun pergabungan anu khusus frekuensina sareng Saeul Mursyid anu akhirna kumpul di dinya da ari ruh mah teu katutup ruang jeung waktu anu akhirna sama-sama sedang menuju hadirat Allah. Kumangrupi murokobahna bapa, murokobahna ieu naon murokobah teh? Eta nerekap dina jiwa ngagumantungkeun diri mung ka Allah. Setiap reretan ibu dibarengan ku reretan hate. Ku merep ka Gusti. Naon eta eusina dikerullah. Ngan eta teh semua metode teh dibahasakeun eta ngan barangna kadang-kadang teu acan kapi, teu acan kapasikeun. Tah ngalangkungan perjalanan ka Sultan Aulia anu tambah ka Rasulullah, barangna geus dipasihkeun. Tah jadi kirjahan. Tah jadi kirhokina leres. Jang naon? Jang ngabukakeun musyahadah teh, jang ngabukakeun muayyanah teh, jang ngabukakeun mukafah teh, jang ngabukakeun mahabbah wal ma'rifah teh. Mudah-mudahan amin. La ilaha illallah. Sakitu pangitenlah kirang lampung mudah-mudahan dari usaha pribados manfaat maslahat kami pribados manfaat maslahat kami. Ya Allah mudah-mudahan bisa daya sama Bapak Ibu di dunia yang sering kupang di muka ujung riuk mudah-mudahan digabungkan diri ke di surga pribados amin. Kumangkus ini doa Allah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum.